Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila mu'allifi hadzal kitab al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Pasoro mangka jadi naon dalika anu parantos ditutur Aiman tegesna perkara ada tadi kan Allah halaman surat mansauhu eta kantun Allah mansauhu al-wahmu wa huwa wa tujismanya gimana Al-Qadir kena mansauhu kakobetin wal kafiru fi al-kun yakni sukun khafiyun tadi ojuluna terus al-wahmu arisan kesalah wal khayalu jeung hayalan kebayangan pikiran eta yusbitani netepkeun duarana itu waham jeung hoyali al-pero kalian Allah setrip miring makhluk itu judul nate waham jeung hoyali teh sok netepkeun kalian Allah maksudna teh kumaha yang kawujud waham jeung hoyali teh netepkeun kana yen lian Allah teh wujud kitu goer teh lian Allah goerillah maksudna. Jadi jalma anu nekatkeun makhluk wujud teh eta teh waham. Ceuk hate teh amis teh aya peda hareta ngasaan gula amis. Peda cepil muping kana sora, sora teh aya ta nekatkeun aya kana sora, nekatkeun aya kana amis teh eta teh waham nu kitu teh. Sangka salah. Dan sebenarnya memang terwujud gening terwujud kapan ada ngaran wujud macam kamari ge aya teu eueuh heula jeung ayana moal ditungtungan ku eueuh sarta teu kabarengan ku zaman tangan wujud geus sisi ngaran wujud hakiki ari ngaran wujud teh nyaeta aya nu teu kapihlaan ku eueuh. Jadi Allah ditekadkeun
ngaran wujud teh aya nu teu kapieulaan ku eueuh moal ditungtungan ku eueuh teu kabarengan ku zaman teu butuh kanu ngayakeun teu butuh kanu ngayakeun aya wujud barang wujud teh aya nu teu heula moal ditungtungan ku eueuh teu kabarengan ku zaman teu butuh kanu ngayakeun. Ari gula amis gula teh aya tadi naon jiso kerja aya gula amis aya aya lebatu mah biasaan gitu amis jadi aya gula aya mimitina aya aya nyadap tukang nyadap mangi we cai beda ditahu jadi gula tadi naon jadi amis dia eueuh tadi nama kulantaran ayana eueuh heula lain wujud ari urang ditekankeun amis aya hate ditekankeun aya kana amis teh ta eta teh waham sangka salah aya mau dipikir mah aing padahal nekankeun aya mau padahal naon sangka salah waham kana sangka salah ta waham hayalan ari nu dihayalkeun aya teh iso padahal ngahayal mah lamun aing jual warisan tuluy legang kalapa ka Jakarta wajibna teh beunghar satahun deui ta eta beunghar aya ku hate dipulung begitu engko eueuh disangka aya ku hate beunghar tahun hareup teh aing bener itu beunghar heuh dijual warisan 64 sepeda malah kalapa 10.000 sekali ngalah teh mun 6 kali 10 teh walah lumayan tanggalna 10.000 kali 10 berapa sih? Hah? 100.000 kali 10.000 berapa sih? 100.000 kali 10.000 sebenarnya mau jadi bisa gitu kalau ditambahan uangnya 100.000 kali 10.000 sebenarnya 300 juta walah Ki Umar sebulan menang 300 juta aing hayang we boga untung kawas kitu ngan lamun apa heula lila sabab 7 tahun karuan coba tanah teu boga tanah teu terima apa warisan di kolot itu boga oleh 10.000 tanggal teh seberapa hektar mah tapi duit hayang masih itu boga 300 juta pikir aing mah kalapa rek jadi banar kalapa jadi banar kalapa teh kudu boga benar di mana ngajual balong warisan tah ngahayal teh kudu itu cawa hayang mah aing tahun hareup balong teh paling jiga teh 100 juta ya sebab eta teh aya 25 mata kali 4 juta wah 100 juta jual we nah geus duit ke 1 juta rek dipake meuli kalapa ari kalapa teh di dieu teh hargana 3.000 dijual ke Jakarta 5.000 muga berarti sabaraha 2.000 dipakai meuli kalapa lamun sak truk teh saporonto mah 10.000 kali 2.000 sabaraha?
10.000 kali 2.000 itu apa? Kali tambahan 10.000 kali 2.000 20 juta. Ayo satu ronton bisa poe ke Jakarta mau Kalapak teh. Berarti ayo berarti 20 juta sepoe kali sebulan. Oh, 20 juta kali 10 poe kan 200 juta kali 600 juta. Wah, aing beungar ye dengan kalapa masa penonton ge aing sapoe kan. Eta paham. Ayo. Oh, benar. Oleh itu benar dijual warisan. Meuli kalapa, ari meulina teh make ilmu teh nya aya kalapa aya meuli 3.000. Padahal 5.000 saja di Jakarta mah anu segede hulu. Arti-arti orang nggak kalapa dibeli 3.000 nya, tiru dia hiji dari itu. Boga berarti kan penjujutan enggak? Itu ge lamun aya nu meuli nang Jakarta teh. Pas puasa nonton ka ditu, nu meuli, pan balik deui ka dieu bener. Atawa kitu oge lamun nepi ka Jakarta. Mobil ngan mawakna aya nyungsuk di Cipularang. Teu mikir kali oh, kalau aing meuli sakieu dijual segitu beungar aing kana sabulan 300 juta aing. Wah, teu di presiden bae bang aing gitu. Wadah geus kuliah aing yang jual pawon beungar. Eta ditungtung ku waham, sangka salah. Buktina mah meuli kalapa, koro-koro 300 juta. Mana dibalik deui kalau meuli. Aya hiji dijual, tiru dijual, hiji rugi atuh. Eta waham gitu ngaranna. Ari waham teh nekatkeun aya padahal eueuh. Aya usum hawodo gede angin. Jangan ari imah teh make jadena sanci. Ketemu angin teh kan ngegeber deui. Gitu. Misalkan teh ngobrol. Waduh aya mau di imah dipikireun imah aing. Aya mau ngapa? Ada siraja teh lain mau ngobrol. Ka eta teh waham gitu sangka salah. Perkara nu eueuh ditekadeun aya waham ngaranna. Amis teh nampula teh eueuh tadina teh cara aya kula teh cara amis. Jadi aya eueuh lah nu ngaran wujud mah aya teu eueuh lah moal ditungtungan ku eueuh teu kabarengan ku zaman teu butuh kanu aya keun eta nganu wujud begitu. Ari urang aya lahir tahun 60 baru 59 mah keur tahun 59 can aya. Berarti ayana eueuh heula urang keur aya teh teu boga sifat wujud. Ieu mah aya ngan sakala diayakeun ku ari urang kan nekatkeun aing aya mah eta teh waham tak ciri dia al wahmu wal khayalu yusbitanil guero. Judulna sangka salah hayalan nu nekatkeun makhluk wujud. Nah gitu. Kudu kumaha tuh diwujudkeun. Ulah nyebut aing aya, ulah nekatkeun kuring aya, ulah nekatkeun amis aya. Amis diwujudkeun ku Allah, aing diwujudkeun ku Allah. Itu nepo ka Ki Umar, Ki Umar diwujudkeun ku Allah. Nah gitu ulah Ki Umar aya. Salah. Mun nekatkeun Ki Umar aya, waham ngaranna. Tapi lamun nekatkeun Ki Umar diayakeun ku Allah bener eta mah. Keur wujud teu boga wujud, da sakadar diwujudkeun. Mantak makhluk mah ulah wujud cenah maujud. Maujud ceuk nu cegikan mah ngomongna. Angna sia teu maujud karena wujud jeung eueuh. Makhluk mah eueuh, Allah wujud. Sabab aya sote makhluk mah peda diayakeun ku Allah. Jadi ayana eueuh heula, lain aya. Ari ayana eueuh mah eueuh hakikatna mah. Aya anu tas eueuh mah eueuh pas aya eueuh. Eueuh meme aya eueuh. Entar makhluk mah eueuh wujud terus. Meme aya eueuh. Eueuh aya eueuh.
maka makhluk mah kasipatan ku Allah kasipatan ku aya. Artinya aya ya Allah mah ayana teu eueuh sanajan aya mun eueuh lah tulis arti eueuh aya nu can ngaji bab aya can ngaji bab eueuh teu apa wujud ahidi wujud idopi asal wujud eueuh ari ngaran eueuh teh memang aya eta eueuh memeh aya eueuh ari salian ti aya jeung eueuh naon aya mun teu aya mun aya ngaran eueuh mah memeh aya ki umat teh rek aya di masjid teh ka aya aya mah memeh aya eueuh aya tas eueuh sok tulikeun makna eueuh teh rek aya atau memeh aya sanggeus eueuh sanggeus aya eta eueuh keneh ari kumaha aya di masjid dijawab aya tapi tas eueuh ki umar teh aya di masjid memeh aya ki umar teh aya di masjid tas aya ari tas aya naon jadi tilu mana eueuh saja pikir sok kamari teh mikir-mikir artina aya logatna kumaha teu apa jadi mustahil Allah memeh aya mustahil aya kan sanggeus eueuh mustahil eueuh sanggeus aya mustahil di Allah eta mah ngaranna eueuh ya Allah wujud nu teu eueuh lah wujud nu moal eueuh wujud nu teu kabarengan ku zaman wujud nu teu butuh kana wujudkeun eta aya lah ngaji baheula karena aya jeung awi geus motok can yang eueuh acan bersuan teh eueuh teh teu kaciri we eueuh teu kapali eueuh sing aya ge ari tas eueuh mah eueuh anu logatan aya. Jadi Allah kasipatan ku aya makhluk kasipatan ku ari si dia naon teh aya eueuh di ari dia aya kira aya naon kemis memeh kemis naon rebo aya rebo aya ada kemis tentang lagi mah berarti hakikat nama di ahli jihad teh bongan aya atas eta mah nyebut aya teh babasaan hungkul aya majaji disebut jadi lamun aya atas eueuh mah mun aya disebut aya majaji ari aya majaji teh eueuh teh aya bohongan babasaan hungkul aya perang mah mana eueuh ade waham jeung hoyang teh waham sangka salah ari sangka salah teh nekankeun aya tapi eueuh nekankeun bisa tapi teu bisa nekankeun ki umar pernah tapi jangkung nyatana eta sangka teh salah mau disebut keyakinan teh nyata ari ka Allah nekankeun wujud nyatana Allah wujud paham lain eta mah keyakinan begitu kan jadi aya waham aya hayalan aya yakin beda ngan darajatna aya syak aya don aya yakin syak 50% karena aya jauh ari don mah 70% karena aya 30% karena Allah don karena ari yakin mah 100% aya teu nekankeun eta yakin mana mengatakan menjadi hijab karena hati teu marifat ka Allah waham jeung hoy
Nu jadi sabab teu kajalina hate ka Allah teh karena aya waham jeung hoya, aya hayalan jeung waham dina hate. Kumaha leungit waham jeung hoya ganti ku makrifat ka Allah. Lamun makrifat leungit waham jeung hoya. Lamun Allah makrifat moal aya waham jeung hoya. Mata kalau yang jalan can ka Makkah ada yang ngikeun bisa Makkah. Oh ini di Arafah naik ka Jabal Rahmah. Gitu. Jabal Rahmah kan dekat Arafah. Naik turun ada yang ngikeun. Oh di Jabal Rahmah teh pos darung gitu euy. Buana datanya hoge bayangan urang ge juga berumur atau pas puluh gitu. Jika buruk berat atau pas gunung Cakrabuana gitu. Padahal itu, ada di sini kamu tak itu ngabayangkan pas buruk pas itu. Oh ada guysnya, tak itu aja orang seperti itu. Malah ya wah, wabu jeung Jumat teh jangkung, kulit bodas, rupana kase nyamuk tak papangi wabu jeung Jumat, maripat karena. Ayah sama-sama di rumah dia buah penek atau hidung kulit teh. Ayah mah moal nu teu nyaho tantu mah aing diberi duit ki rumah. Cek mana ke rumah teh meureun penek pada hidung. Lan duitna bapak tuh pada teu paham teh. Sangka sa ke rumah jago deui buah penek cenah keluar teh teh paham. Mata ke waham jeung wayali cicing dina hate nu teu makrifat ka Allah. Mun hate makrifat ka Allah, waham jeung hoyali leungit, di mana waham jeung hoyali leungit malaikat makhluk wujud sabab wujud mah Allah full. Tapi makhluk mah diwujudkeun ku Allah. Wujud tasawuf lain wujud hakikat nama eueuh. Mata mana eueuh teh seperti tilu meme ayat tasawuf betas ayat eta hadin. Ini bika paham kadinya ilmu tauhid teh kudu apal secara kanana. Ruikeun fa'ala maka kudu kanyahukeun ku anjeun ayyuhal amru eling-eling amru rahimakamu rahmat ka anjeun sallallahu Gusti Allah. Kanyahukeun ku manehnya mun cek urang catatan penting. Nah itu alam kale ku maneh euy kanyahukeun. Eta teh penting. Wahdar kudu sieun anjeun. Kullal hadri kalawan sieun nu sanyana. Anjeun kudu sieun kalayan sieun nu sanyana. Minal wahmi tina ayana waham dina hate wal khayali jeung hayalan. Al mazkuraini nu ditutur duana. Jadi urang teh kudu sieun dina hate aya waham jeung hayali teh. Urang sieun teh waham hayali. Cek musani bilang, hei mana kudu sing-sieun aya waham jeung hayali. Ya nu mata di dunia susah bingung karena hirupna nuturkeun waham jeung hoy. Nuturkeun sangka salah jeung hayalan bingung eta mah kitu mah. Beda jeung nuturkeun makrifat. Nutur hirup dipimpin ku hate nu makrifat. Bener eta mah susah. Makrifat ka Allah, Allah nu ngajian makhluk, Allah nu nyiptakeun makhluk. Allah nu nyeuh urang ragu henteu. Allah walakum tsumma
dunia teh aya dunia teh dinisbatkeun ka jalma nu teu manfaat mah ieu teh tegal juri. Ari tegal juri teh tegal kasieun. Para jelema ku juri cieun deui. Wah, sia cenah aya juri. Padahal teh nyaho juri teh jiga naon? Apal teh fungsi sareng mau juri fungsi. Ngan kumanehanana bisa mah juri teh kieu eta mah waham. Nyatana mah eueuh juri teh mah setan. Aduh, paling sieun setan. Ayat setan itu? Setan mangaran pikeun perkara nu ngaganggu ibadah jeung ngahalangan ibadah setan. Aya setan apa itu? Teu nyaho setan. Nu ngahalangan jeung ngaganggu teh jin jeung manusia. Matak setan cenah kawas huluna kawas urang, awakna segede muning. Digeuleung belum gitu mau bahasa unggul rupana kawas kurang awakna segede kuring mana jadi setan ngaganggu batur ibadah ngaganggu ibadah setan nasi jelema rupa jelema awak jelema hate setan suka ganggu ibadah halangan juga batur ibadah ada halangan batur ibadah diganggu kumane bisa mengganggu ibadah teh setan. Ada yang bisa jelas. Nu di dunia hariweuh teh lah bingung pun atuh walah goyang dinu. Sugan aing erekna di ka kalayan. Teu meunang aing deui ka kitu. Sugan ceuk hate. Sugan maksudna ge kidul padahal rezeki mah eta tahun hareup kawetan perkara itu saling cina rezeki kidul yang angkat taleh oh itu menang-menang teu nanyakeun heula ka Allah Gusti abdi teh butuh rezeki abdi belah mana nanyakeun teu mau opak oleh raya Jakarta ya bae orek itu mah ribu balik ke jual kolot bisa karek jadi yang ngomong boro-boro balik ke jual celana saya balik sok balik hanya kenal lah kalau Gusti pelama dari abdi aya jawaban yang pikir lo itu mata batul mata hese